wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Ikhwati iman rahimakumullah, alhamdulillah urang muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos nganugerahkeun mang pirang-pirang nikmat imma jasadiyah nya kitu deui ruhiyah. Mudah-mudahan ungkapan assalamu ala Allah urang sadayana janten wasilah kanggo nganterkeun kana kasampurnaan kasolehan hidup urang sadayana. Bapak Ibu rahimakumullah, insyaallah materi anu bade dihaturkeun salah satu a'malin laisa laha mawazin yaumal qiyamati li azamatiha. Ayatilu amalan anu taya timbanganana jaga di akhirat lantaran keagungan eta amal. Jadi ayat tilu amal anu eta amal teh teu aya alat pikeun nimahna saking agungna eta amal. Ta mudah-mudahan ieu amal teh sing janten amal yaumian urang sadayana. Amin. Amal sadidinten urang sadayana. Amin. Kahiji al-afwu mere pangampura atawa lamun disunahkeun meungeunahna teh gede pangampura ya. Hirup teh leuwih resep ngahampura tibatan ngalobakeun carita anu tungtungna ngahampura oge kitu ngan unek-unekna lila. Anu kadua as-sabru sabar. Sabar teh aya nu ngadefinisikeun sami sareng ridho nya. Nyaeta sururul qalbi bima qadoi tumari makna hate kana katangtuan. Sabar. Ngarasa bunga guligah kana naon anu parantos janten katangtosan Allah nu nimpa kana diri urang atawa keluarga urang. Anu katilu as-saum tilu ya dina hadis qudsi disebutkeun kullu amali ibni adam lahu sakabeh amal anak incu Adam teh keur manehanana keur milampahna illa siyam kajaba siam was-saumu li wa ana ajzi bihi. Nah, jadi timbangan amal saum teh hak prerogatif Allah. Timbangan amal sobar teh hak prerogatif Allah. Timbangan amal al-afwu teh hak prerogatif Allah.
yang lain semuanya pada ditimbang ya. Bahkan di surat Az-Zumar ayat 10 ya, innama yuwaffas sabirina bighairi hisab ya, saestuna yuwaffas sabirin ya, pahala anu dipaparingkeun ka jalma anu sabar teh geus dicukupkeun bighairi hisab, tanpa hisab. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, dina surat Asy-Syura ayat 40 dugi ka ayat 43 ya, insyaallah orang aoskeun Allah mertelakeun ka urang sadayana salaku hambana dina ngajalankeun lalakon hirup wabil khusus dina konteks hablum minan nas, hubungan urang sasama manusia. Dina ieu ayat Allah negeskeun wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, anapun wawales kagorengan sayyi'atun misluha nyaeta ku pangwales sakumaha kagorengan anu dipilampahna. Kartos pintunya asahan teh. Jadi lamun aya jelema milampah goreng ka urang, maka lamun urang rek males balesan teh kudu saimbang. Kitu nya ulah kaleuweuhi. Tah eta teh ayat eta nya kalimat anu neme sepadan sareng sababaraha ayat anu termaktub dina surat sanes. Dina surat Al-Baqarah ayat 184 Allah ngadawuh famanihtada alaikum faqtadu alaihi bimithli maqtada alaikum. Upama maranehanana merangan aranjeun, upama maranehanana merangan aranjeun, maka pek perangan maranehanana bimisli maqtada alaikum, sakumaha maranehanana merangan ka anjeun. Kaukur teh lamun beperang mun baheula mah nya kaukurnya mun manehanana nyerang ku tomak maka ulah malik nyerang ku panah gitulah ya, tapi ku tomak deui. Nah, ini bab tawazun mesti seimbang. Amun ayeuna meranganana ku virus apaan naon berita simpang siur COVID teh parupanya di antara rupa-rupana teh naon wae padadan ya, bahwa COVID ini konspirasi ataupun bukan konspirasi tetap nungaran virus mah bahaya ya, kan gitu ya. Orang wajib paham sebagai kaum muslimin ya, bahwa persoalan itu rekonspirasi bukan konspirasi, bukan persoalan itu bagi kita ya.
Nah, akhir Allah mapan gampangkeun innallaha la yastahi ayyadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Tapama fawqaha teh salah hijina virus. Ku fama fawqaha eta atawa ku reungit eta jelema kabelah dua. Aya anu iman, aya anu kafir. Nu mawi husnudzonna ka Allah wae ka jelema geus hese mah atuh. Ya. Jadi bahwa virus itu mau konspirasi ataupun tidak tetap bahaya. Numawi berbicaranya tentang kemanusiaan, bukan tentang politik. Ya, lila teuing ka nyerianana ceuk bahasa kiwari mah naon? Belum move on. Ya. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah. Apapun yang terjadi dalam kondisi saat ini tentang berbagai macam peristiwa di bumi Allah, kita yakin bahwa itu adalah ayat Allah, ayat kauniyah, ya, di mana Allah mempertontonkan berbagai macam peristiwa. Ya, dengan ditampilkannya ayat-ayat tersebut, kita berada dalam posisi yang mana? Ya. Gitu. Amanu atau kafaru. Nah, itu semuanya kembali kepada sewang-sewangan we gitu orangnya di kepanana juga kumaha. Nah, pada prinsip nama balik deui kana sikap urang. Gitu. Ikhwatu iman rahimakumullah. Wih deui. Jadi ayat anu neme ngagambarkeun naon ngahabarkeun ngawartakeun Allah bahwa saat orang melakukan balasan keburukan maka balasan itu harus tawazun, harus seimbang, ulah kaleulebihi. Dina An-Nahl ayat 126 Allah ngadawuh wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Wa in aqabtum fa'aqibu. Ya. Lamun maneh rek merek walesan ka jelema anu milampah goreng ka maneh, maka pek wales kagorengan eta sakumaha kagorengan nana makanana. Jadi ulah leuwih tidinya ya. Jadi lamun neke malesna ulah ku kepret ku teke deui. Lamun nyintrek ku sintrek deui gitu ya. Kemudian di akhir ayatnya wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Jika kamu sabar dengan keburukan orang tersebut terhadap dirimu, maka itu lebih baik bagi kamu. Ya, bagi orang-orang yang sabar. Tanwawi dina ayat kisos ya, wal juruha kisos. Paman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lahu. Penegakan had dalam kisos itu ya untuk kafarat kesalahan orang yang dikisoskan gitu. Tetapi kalau orang itu mencabut kewajibannya atas hak orang tersebut, geus weh entong. Artinya dihampura weh geus. Maka fa ajruhu 'alallah. Subhanallah ya. Jadi ikhwatu iman ulah ditabrakeun ke antara penegakan had dengan maaf dan sabar, ulah ditabrakeun. Ya, karena peristiwa-peristiwa pencabutan hak
dari kewajiban yang menentukan, yang menjadi penentu jatuhnya hukum dari seorang qadhi terhadap seseorang, ya, maka terbebas dia dari hukuman karena pencabutan perkara, dan kemudian pemaafan dia terhadap orang tersebut akan mendapatkan kafarat dosa dari apa yang telah dilakukannya. Tayyib Rahman Rahim Allah. Ya, makanya had itu tetap harus ditegakkan, ya, penegakan hukum itu harus ditegakkan, ya, tetapi bukan berangkat dari dendam, tapi berangkat dari rasa sayang agar orang yang melakukan kesalahan tersebut mendapat kafarat. Gitu, ya. Makanya tidak setiap hukuman yang dibebankan dalam konteks hukum negara kepada orang yang berbuat salah otomatis terbebas dari dosa, belum tentu, ya, karena hubungannya bukan hanya dengan keputusan pengadilan, tapi dengan pihak yang tersakiti. Nah, kalau pihak yang tersakitinya memaafkan, ya, maka tidak berlaku keputusan hakim. Tidak boleh memaksakan. Itu kudu kieu keur pelajaran dan lain sebagainya. Itu tidak dibutuhkan, ya. Jadi melaporkan dan melakukan proses hukum dan lain sebagainya, ya, hingga akhirnya diputuskan hukum untuk dihukum mati seseorang yang telah membunuh bapak natanya gara-gara onta anu manehanana dipaehan nu dicangcang di kebon, ya, emut keneh eta kisah eta, ya, saat diketahui dua anaknya protes pan kepada khalifah, ya, dan kemudian akhirnya jatuh hukum untuk dikisas, dibunuh. Tapi eta teh utusan ti negerina untuk sesuatu hal, ya, minta izin heula, ya, untuk pulang melaporkan tentang hasil apa yang sudah dilakukannya. Diizinkan oleh khalifah. Saha anu jadi badalna teh? Ali, ya. Bae cenah urang lah sok. Badalna lamun si eta teu datang deui, urang paehan gitu kan. Detik-detik terakhir, ya, akan dilakukan ngurunyung pan datang. Melihat kejujuran seperti inilah yang kemudian dua anak ini memaafkan. Maka keputusan qadhi menghukum qisas terhadap utusan tersebut digugurkan harita keneh, ya, dan dia mendapatkan kafarat dosa. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, jadi dalam konteks hablum minannasnya, ya, kita dibenarkan untuk melakukan bela diri dengan melakukan penyerangan. Dibolehkan selama tidak melampaui batas pihak lain yang melakukan keburukan terhadap kita. Gitu tah, ya. Nu dimaksad wajaja'u sayyi'atum misluha, ya. Jadi melakukan pembalasan itu, ya, bukan hal yang menunjukkan perilaku tercela selama balasan keburukan itu tidak melampaui batas, artinya tetap dalam koridor hukum yang berlaku, termasuk hukum adat nantinya, ya, termasuk hukum adat. Nah, jadi ikhwati iman rahimakumullah, dina eta ayat salajengna faman afa
wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Mangka sing saha anu mere pangampura kana kasalahan, kana kagorengan anu dipilampah ku eta jalma, wa aslaha dituturkeun ku laku hade. Jadi henteu cukup ku ngahampura wungkul ya, bisi ngan saukur aku angga gitu nya bahasa Sunda nama geus paling dihampura lah eta ngahampura lain. Bawa kensiah-kensiahnya. Tapi kudu dituturkeun ku islah, berbuat baik terhadap orang yang dimaafkan. Ya. Berbuat baik terhadap orang yang dimaafkan. Sebagai bukti ya. Lamun diterjemahkeun ku urang mah meureunna, bukti saya ngahampura teh bagur euy ka urang gitu nya. Nah, jadi teu geuneuk teu malek meuk. Nah, jigana mah leuwih ngeunah kitu tah ngartikeun aslaha teh. Ya, mana buktina anger we bagur geuningan padahal wah harita mah amokna teh ka urang teh gitu nya. Tapi eta bageurna jelema eta, nah sugana jelema eta teh urang nya, sugana mah. Jadi memang eueuh urutan ya, eueuh bekas, tidak ada bekas ya. Padahal orang tahu semua betapa orang ini menghina kita umpamanya ya, atau menghina seseorang dan seseorang tersebut malah memaafkan ya, dan maafnya itu diikuti dengan perbuatan baik yang tidak pernah berhenti ya. Maka fa'ajruhu 'ala Allah, ganjaranana 'ala Allah, itu hak prerogatif Allah gitu ya. Da teu kaharti secara basyariah mah jelema anu nganyeri kudu dihampura, coba sok kaharti teu nya. Nu matak cek urang ieu nya maca ayat ieu mah engke gerak pamedina hadis nama gampang macakeunana, gampang nganembikeunana, gampang mencernana, tapi susah ngamalkeunana. Nah, syuur basaliyah bukan hal yang mudah untuk memaafkan orang. Entong manu jauh, nu di imah we, ngampura pemajikan hesena luar biasa da ngadaguan lebaran atuh. Ya. Ngahampura salaki, ngahampura anak, ngahampura indung bapak. Mata latihanana di dinya lah gitulah. Sudah seperti apa kita senang memaafkan istri kita dan selalu mendoakan pengampunan terhadap Allah untuk istri kita. Minang poho, minang ingat. Padadan siri jigana minang poho nu siri we. Ya. Itu untuk istri kita, untuk anak kita. Ya. Da sok kaluli-luli tetenya minta hampurakeun ka Allah keur bojo urang, sebutnya ngaranna Gusti hapunten pun bojo Maryam Ternate pun bojo kan lain bojo Mang Aib teh kade ya, anu kacida mungkina milampah salah ka abdi gitu. Mugi abdi ulah dipaparinan emut wae kana kalepatanana heug dipohokeun ku Allah teh ya, kana kagorengan pamajikan teh. Unggal goreng poho urang teh, unggal goreng poho, goreng pamajikan goreng poho gitu. Pan jadi hade terus jeung pamajikan teh gitu. Lamun urang bisa kitu nya oh, luar biasa. Tapi hese. Aduh, ya. Hese luar biasa hesena teh. Ya, teu pira poho mang ninyuhkeun madu lemon da keheula tuh. Encan ninyuh nyorongot gitu kan. Apa majikan deh ya. Aduh. Ya.
Nah, ulama membuat judul seperti ini ya. Tidak ada timbangannya di yaumal kiamah karena keagungannya amal ini. Karena memang dahsyat sekali, luar biasa, mengorbankan syuur basyariah demi kepentingan syuur insania. Mengorbankan perasaan kita sebagai manusia biasa yang selalu menjadi dalil untuk mengokohkan dan menguatkan keburukan kita. Udah jelema orang ya tuh udah dikieu-kieu mah. Ya. Lain malaikat atuh. Wah gitu ya. Wah hayu we geus cebrek sorangan jiga nu gelo. Urang ieu teh lain batur kada bisa menjarkeun batur. Ya, kan batur mah urusan batur. Ieu mah urang urusan urang. Numawi dina hadis disebatkeun wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan, serta tidak sekali-kali pernah Allah nambih, pernah Allah merek tambahan abdan kahiji hamba, maksudna nambah pahala, nambah kabarokahan, nambah keagungan kahiji hamba bi'afin alatan ngahampura batur ngahampura anu sejen illa izzan angin ti Allah nanjirkeun kamuliaan eta hamba. Subhanallah. Semakin dihina, semakin dicaci, semakin dilecehkan, semakin dia senang memaafkan orang tersebut dan Allah semakin memuliakannya. Ikhwatu iman rahimakumullah. Sering rupiah namanya di dia simkuring ngadugikeun tentang bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam dijadikan oleh Allah sebagai keteladanan dunia ya, keteladanan perilaku manusia sedunia. Ya, Rasul mendeklarasikan dirinya buistu liutammima makarimal akhlak. Kaula dibangkitkan diutus ku Allah teh liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Sudah sempurna, terpisah mana yang baik sempurna, mana yang buruk sempurna, sudah jelas ya. Jadi nu alus geus sampurna, anu garenge geus sampurna ya. Maka seperti apa jawabannya? Wa innaka la'ala khuluqin azim, pada dirimu Muhammad terdapat akhlak yang agung. Karena itulah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Jangan mencari teladan lain dalam bersosialisasi dengan masyarakat dina kahirupan urang sapopoe salianti nyonton Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sudah sempurna. Aya nini nu sok nyiduhan ini nya unggal subuh ciduh subuh apal keneh teu kabayangkeun can usum odol harita mamangka atuh ya, kecerot susut kecerot susut tepikeun ka eta nini hiji subuh mah teu nyiduhan naros Pak. Mana can eta awewe nu sok nyiduhan kaula, ternyata para sahabat arapaleun nya. Gitu, aya wartos teu damang gitu. Apa yang terjadi dengan Rasul? Rasul ngalayan, sababayangkeun, Pak. Kira-kira na sanggup teu urang ngalayan jelema anu sok nyiduhan beungeut urang? Mikir heula. Saya tanu mikir urang secara basyariah. Walaupun ruhiyah menyadari nggak sampuraeun gitu ya.
urang geus ngahampura ngan urang boga kasalahan kagorengan jelema eta osok dikirimkeun ka pamajikan gitu ya. Mata nalika ngajak pamajikan ngalayat jelema eta teh kapan pamajikan nyarekna teh eta anu sok ngiduhan beungeut bapak nya geus tong diinget-inget doakeun sing buru-buru modar nu kitu mah. Nabi ngajak Siti Aisyah ngalayatna. Aya naon cenah Aisyah? Di imah aya kismis ya Rasulullah bungkus urang ngalayat teu damang haget. Nalika jol kadinya nya wahai Muhammad betapa mulianya hatimu. Orang yang menyuruhku meludahi wajahmu setiap subuh san ngalayat tepi ka ayeuna. Nah ari anjeun tah Ummul Mukminin mah apalna teh harita. Jadi Nabi teu pernah ngirim oleh-oleh kagorengan batur ka dirina kanu jadi keluarga. Pan urang mah resepnya ngirim oleh-oleh kagorengan teh nya nigeuleun aing mah tah kasih eta kitu datang ka imah teh kasaha bapak rancingus cili pamajikan teh nya ngadengen nu kitu teh atuh didongengkeun ya. Nah ikhwatu iman rahimakumullah aki-aki anu lolong anu sok dihuapan ku Nabi ini nya gitu dugikeun ka Nabi wafat ya. Tiap enjing-enjing dihuapan roti. Tiap ngahuapan si aki-aki nyarita. Kade ujang bisi papanggih jeung nu ngaran Muhammad. Hati-hati. Si eta terek ngarobah ajaran nenek moyang, karuhun gitu nya. Amak Nabi henteu ngahampura we teh nyahoeun si eta teh nya gitu. Nu dina Al-A'raf 199 200 ya. Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin wa imma yanzaghannaka minasyaiton fasta'id billah innahu samiun alim. Apa basir ya. Nah ikhwatu iman rahimakumullah orang diparentah untuk menjadi pemaaf. Khudil afwa jadilah kamu pemaaf wa'mur bil urfi dan terus lakukan amar ma'ruf ya. Wa'arid anil jahilin dan berpaling malengos tina laku lampah jelema bodoh. Kabodohan batur ulah berpotensi dosa buat kita, jangan dijadikan sarana pidosaeun. Jadi kagorengan batur ulah jadi dosa keur urang, malah dosa kagorengan eta batur pangupuskeun ku urang. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ah. Matak laisa laha mawazin ya. Nah ikhwatu iman rahimakumullah dina hadis Rasul negeskeun Allah ngaamanatkeun ka kaula ngeunaan akhlak, sikap, perilaku. Aya anu 4 poin, aya anu 3, aya anu 5, aya anu 8. Nah, ieu urang awaskeun anu 5 ya. Anu apal abdi we. Duka 5 ieu teh duka 4 nu apalna teh. Kahiji afu amman dolamaka. Kaula diparentah ngahampura jelema anu ngadolim ka kaula amman dolamani. Parentah Allah aku amman dolamaka. Hampura bere pangampura jelema anu dolim ka maneh. Kitu nya. Nu ngadolim teh nipu ningannya api-api gering saha tah? Mujaha. Nyeun ranjau hareupeun pantai imahna. Terus we geus anggeus ranjauna Abu Jahal bewara ke anak buahna bejakeun cenah ka Muhammad wa gering gitu. Kapan buahna teh
bingung nu dititah bagaimana mungkin gitu kan. Tuhan bagaimana mungkin Muhammad menjenguknya gitu. Muhammad menjelma bener cenah ngakunya. Jelma bener jeung bagir jeung bejaan bakal ngalayan cenah si eta mah. Eta lamun urang patriot mah teh kitu bahasana teh. Ternyata ketika di bejaan Rasul tidak pernah menahan diri untuk tidak segera menengoknya, bergegas ngan ku Allah teh nalika rek nincek ranjau dipengkolkeun sampai anana balik deui. Ruas tanu ningali bebeja ka Abu Jahal kan kitu nya. Sana itu Muhammad rek nincek kana ranjau tapi balik deui gitu. Abu Jahal ge ruas ngorejat ada pugukeun gegeringan. Lompat pohonnya kalau pasan brus abis kana ranjau gorowok teh tulung cek Abu Jahal ya. Jigana orang jelekong Abu Jahalna. Nah, ikhwati iman rahimakumullah ngadangu anu gogorowokan Nabi wih deui ternyata pamannya dan Nabi lah orang yang pertama menjulurkan tangan untuk menolongnya. Hesenya. Nah jigana lamun kajadian anak ka urang mah hakan ku sia belegu sia. Atau aing wekdor. Ta eta urang sanes Nabi. Ta urang diparantapan nyontohkan Nabi. Mudahkah? Berat. Ya, ketika kita sudah ingin memaafkan, maka Allah mengingatkan dalam ayat 200 Al-A'raf itu wa imma yanzaghannaka minasyaiton nazghun fasta'id billah. Bisa aya anu ngaharewosan setan teh. Bisa jadi setan teh anu sok sare bareng jeung urang. Ya, si eta anu ngaharewosanan dihampura teh jelema kitu mah wekdor we angguran mah doakeun sing buru-buru kojor. Nah eta saha anu ngomong setan ngan ngawujud manusia pastain kalau teh isti'adah baca tahu a'udzubillahi minasyaitonir rajim a'udzubillahi min syarri ma khalaq. Ieu teh nya benernya ngadongengkeun nama gampang. Kayak ieu keur ceramah ge. Aduh, tapi ai teh ditepikeun urang teh si doraka dinya. Urang diajar we sararea bagaimana kita menjadi pemaaf. Ya. Anu kaduana dina eta hadis wasil man qata'aka. Jeung anjeun kudu nyambungkeun tali duduluran silaturahim jeung jalma anu mutuskeun tali duduluran. Ya, aya istilah dulur jadi batur, batur jadi dulur. Di mana ta mimitina cikal bakalna? Silaturahim yang buruk. Ya. Jadi silaturahim teh naon saur Imam An-Nawawi mah isalu ma'amkana minal khairi ma wadak ma'amkana minasyarri. Nyambungkeun naon wae perkara anu ngamungkinkeun pihadeun. Jadi wadak ma'amkana minasyarri sarta mendem naon wae perkara anu ngamungkinkeun pigorengeun. Perkara alus lamun ditepikeun harita pigorengeun tahan heula. Ya. Nu mawi dina raraga nganepikeun teh parentahna bil hikmah wal mau'idotil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi harus bijak. Jadi tidak setiap kebaikan harus segera disampaikan ya tanpa melihat situasi dan kondisi yang memungkinkan kebaikan itu menjadi subur ya atau kebaikan itu malah menjadi tumpur ya nu kuduna ditepikeun kahadean teh jadi hade ieu mah kalaka jadi goreng ya. Jadi dibutuhkan kesabaran.
dibutuhkan kesabaran. Anu katiluna wa ahsin ila man asaa ilaika. Jeung maneh kudu milampah hade ka jalma anu milampah goreng ka maneh. Nu mawi dipaketkeun nya. Faman afa wa aslaha. Jadi hampura heula terus lakukan kebaikan kepada orang yang diberi maaf. Bukan ke nusina saeta lah. Rumah salun teu salah. Mun rumah salun meureun bakal hade ka urang. Menya urang heula anu kudu hade. Saya tan ngomong. Aya di urangnya eta nya nu kitu nya. Aduh, palalaur kieu. Jadi balikna semuanya kepada kita ya. Makanya mazadallahu abdan bi'afwin illa izzan. Allah yang akan mengangkat beberapa derajat kemuliaan orang-orang pemaaf. Allah yang akan mengangkatnya. Itu hak prerogatif Allah. Walaupun mungkin pada saat itu menjadi pribadi yang terhina karena memaafkan. Ya, dan orang berkesimpulan ya, ketika dia memaafkan barangkali dia memang salah kan gitunya ngarobrol teh nya. Lamun ngarasa bener memaafkan maju we terus kuduna mah teu kudu dihampura aing ngarasa bener mah. Jigana mah saya teh ge sarua salah kitu pan ngaromongna teh kadenge deui ku ceuli urang keheul teu kanu keur ngaromong. Nah, ketika urang ngabekaskeun ka keheul kanu keur ngaromong, hati-hati gugur lagi. Ya. Gugur lagi. Ikhwatu iman rahimakumullah. Dina surat Al-Baqarah ayat sabaraha teh Ustaz Muslim. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min shadaqatin yatba'uha ada. Jadi nyarita nu hade sarta gede pangampura teh nilaina leuwih hade batan barang bere. Jadi nu kudu diheulakeun teh naon Pak? Cariosan anu mata genah kana manah anu ngupi. Nyarita teh ya gitu. Sok ja sing rebo da ujang mah getol padahal budak teh ngedul. Tanu disebut hade teh lain pantak-pantak basakna diatur lemes jeung kasarna. Tapi kalimat anu henteu ngajaheutkeun manah. Ya, kalimat anu henteu nganyarikeun hate. Bisa jadi bahasa nama bahasa Sigar Tengah, malah da geus biasa ngomong kasarnya, bahasana mah kasar, tapi ngeunah kana hate. Nu matak dina bab basa mah geuning nya maning keneh kasar kasur cenah. Tibatan lemes kulit limus. Kasur najan kasar matak nibrakeun anu sare. Kulit limus najan lemes matak nutungkeun kana bibir. Cobaan di situ percaya mah. Peuri teh. Ya, getah limus kena kana bibir teh. Nah, jadi basa teh anu ku urang dikenalkeun teh ulah ngajaheutkeun anu ngadamukeun. Nu mawi ciri muslim nu hade teh nyaeta man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ya, anu mereka merasa selamat ya dengan lisan kita, dengan kata-kata kita, nikmat. Bahkan terhadap musuh ketika tersanjung dengan kata-kata itu, asup Islamna samekahnya. Saha? Abu Sofyan saat Futuh Mekah kan hanya tertarik dengan kata-kata Nabi yang luar biasa. Ya, ketika sudah amprok
pasukan Abu Sofyan jeung Nabi naik kana menara dan menyeru sing saha anu asup ka Ka'bah ka Baitul Haram salamet sarta sing saha anu asup ka imah Abu Sofyan salamet. Maka terbelah dua marasu, nu hiji asup ka Baitul Haram, nu hiji arasup ka bumi Abu Sofyan. Nepi ta kana eling-elingna Abu Sofyan, plus kana akalna, plus kana hatinya. Betapa mulianya Muhammad telah menyamakan kedudukan rumah saya dengan rumah Allah. Luar biasa. Asup Islam jeung Hinduna istrina kan anu ku Nabi dipika cecep oge karena mencincang hati Hamzah. Sanggup gitu orang. Kan orang dongengkeun heula anak. Anggapnya dongeng lah ieu mah tuh. Bisi di pikiran dar stres kan. Ya, asa berat-berat teuing. Ieu teh ai ngadongengna mah hampang we jiga kieu. Ngaranna ge ngadongeng atuh. Ikhwatu iman rahimakumullah. Nabi tidak menghentikan memberi menyuapi roti kepada aki-aki anu bere main di juru pasar Madinahnya anu unggal di huapan teh keukeuh we ya mere bejangan kudu hati-hati bisi papanggih jeung nu ngaran Muhammad teu eureun nya pasrah we terus gitu nya. Jadi bagaimana kemudian kita membuktikan bahwa kita ini memaafkan dia ya, maka kita jangan pernah memutuskan kebaikan kita terhadap dia dalam berbagai macam hal. Mun biasana osok ngageroan ya, ngajak catur jeung nyuguhan cikopi keroan deui we kitu. Hayo orang catur. Ya. Insyaallah ieu kaleresan era keneh teh teh. Ieu kaleresan aya lereskeun. Saat atuh kenya lah jam sabaraha gitu. Insyaallah kayak abdi ngawartosan ternyata henteu era keneh teh teh. Ajak deui sampai akhirnya bareng deui jeung urang. Kitu nya, ajak ngarona deui bareng. Gitu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Anu kaopat wa'a to aman haromaka, dan kamu harus memberi kepada orang yang menghalangi datangnya rezeki kepadamu. Barang bere kajelema anu ngahalangan datangna rezeki ka urang. Ya, jadi lain dipeditan deui atawa dihalangan deui lain, tapi kudu dikirim. Gitu. Dikirim amun aya anu kitu teh ulah dipikangnya Pak kan beda rezeki mah mau pahili jeung mau salah datang ya, mau pahili jeung mau salah datang. Di mana rezeki urang rahasia ya. Abdi baheula pernah mikir kieu Pak, ngajar di pesantren dibere mukapaah teh gaji lah lamun di pemerintah mah sakieu mah mungkin bisa naik haji, mah mungkin bisa umroh, mah mungkin bisa kurban, mah mungkin bisa barang bere ka batur. Sempet kepikiran baheula nah da teu henteu naik gaji teh ya gitu. Lamun naik jigana langsung kolesterol tetep padahal ya matak ceuk balad-balad aki macana awak asa anger teu baheula sakitu jag-jag we gitu. Jag-jag teh ceuk nu melong, ceuk nu boga awakna mah geus sagala karasa da geus aki-aki ya. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, ternyata aya rezeki abdi anu ku Allah dititipkeun di pihak-pihak lain. 2005 aya perusahaan anu abdi ngaji sabaraha kalinya di tempat eta teh. Unga di
panggil ku protokol mangga waktu disangakeun ka Bapak Ustadz Haji Dadang. Tahu nggak disebut haji kusim kuring disebatkeun amin ya eta haji sing janten doa kanggo abdi tiasa mios gitu. Tacan mios haji cenah Ustaz acan saking gitu. Nah ujug-ujug datang atuh maghrib mamawa formulir isian daftar haji tahun 2005 tah. Ruas. Nyimpi heula ceuli saeutik. Ngimpi teh nya. Teu nya asa dina TV teh nya. Itu. Saranganeun, saranganeun. Dongengkeun ka si Nini. Atoheun, hayang bareng. Abi mah atoh we cenah. Kumaha carana hayang bareng? Eta cekeng bapak lamun balik ngaji sok aya nu mere amplop tati ayeuna mah wayahna ulah dipenta urang tabungkeun sakalian daftar bareng harita mah murah dengan 500.000 daftar teh langsung menang porsi haji 2005 mah kebagian 2008 ini 2008 tak eta amplop tepikeun ka ayeuna dataran nepi ka Pun Bojo teh gara-gara eta bayangkeun ti 2005 hirup tepi ka ayeuna eta Pun Bojo tara nyokot amplop salakina didongengkeun ka barudak nyarenghel Bapak sariri matak tong bingung maraban pamajikan da urang teh kawin teh ka anak me cekan anak jelema tuh hirup tepi ka ayeuna tara minta duit cenah si mamah ka bapak wawanieun cekeun mantan jeger teh Ikhwatu iman rahimakumullah ternyata untuk menjadi untuk rezeki itu kita tidak perlu sibuk dengan ketidaknyamanan orang lain yang mengganggu kemungkinan kita mendapatkan harta di sana. Tekudu, ya. Insya Allah, ketika kita malah justru jembar lebih resep merek kan gitu. Janji Allah pasti tibatan susuganan urang. Yang pentingnya susuganan susu nupang tengenah nate merek ganan teh. Ya. Merek ganan. Teu kudulah ya. Insyaallah sing yakin ya Ar-Razzaq itu telah menentukan segalanya bagi setiap kita. Ar-Razzaq itu telah menentukan. Tinggal syukur adu urang masing bener gitu kan. Allah Subhanahu wa taala ziyadatul khair makna syukur itulah selalu meningkatkan amal-amal kebajikan. Itu makna syukur kita. Ya. Anu terakhir eta hadis nyebatkeun waqulil haq sarta tepikeun hak walau ala nafsika sok sanajan dengan saukur kadiri anjeun. Ya, jadi nganepikeun hak teh wajib hukumna. Sanajan nganepikeun teh kadiri urang matak dorong saya istilah kieu gini kan. Ayeuna mah keur abdi we sanes kamu nu sanes tah kitu nya. Jadi cek urang ieu bener, udah selesai. Ya, itu kudu riweuh. Kalau orang lain tidak bisa menerima, urang kudu narima bebeneran eta gitu. Ya, nu matak dakwah teh pertama mah pan ka diri urang. Ya, ngajaga diri sendiri menyerukan ya untuk terhindar dari ancaman api neraka itu yang pertama itu kepada diri kita sendiri, baru kemudian kepada keluarga. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Jadi sampaikan nilai-nilai kebenaran ya, walaupun hanya kepada dirimu sendiri. Ya. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, di akhir ayat 40 surat Asy-Syura Allah ngadawuh innahu la yuhibbud dzalimin. Saestuna Allah teu mikaresep
ka jalma-jalma anu dolim ya. Alamun Allah teu mikaresep ka jalma anu dolim, urang kudu nurutan milu teresep ka jalma anu dolim. Allah ge teresepkeun ka anu dolim mah aing ge sarua, emang urang Allah kitu. Ya. Balik lagi, itu hak prerogatif Allah, urang mah diparentah ngahampura ka jalma anu dolim ka urang. Afu amman dolamaka. Pek bere pangampura jalma anu midolim ka anjeun. Kan kitu diparentahna. Tah, jelema anu terus-terusan dolim Allah teresepkeun. Dan Allah lah yang punya hak prerogatif memberikan balasan terhadap orang-orang yang dolim. Di mana? Di dunia wal akhirah, di dunia dan akhirat. Kita tidak dibenarkan mendoakan keburukan bagi orang-orang yang dolim. Nabi memberikan keteladanan kepada kita untuk senantiasa memohon kebaikan atas nyuhunkeun kasayaan ka Allah pikeun jalma anu milampah dolim. Lamun anu dolim jadi aralus, kira-kirana alus goreng. Nah, jika nama teu dikabulna doa urang teh loba teuing naon ngadoakeun goreng keur nu sejen jigana gitu. Aya nu teu dipikaresep doakeun goreng, aya nu teu dipikaresep doakeun goreng ya. Padahal ketika lebih banyak keburukan yang berseliweran di antara kita akan berpengaruh besar pada runtuhnya kebaikan-kebaikan yang ada di sekitar kita. Ya, karena itulah usaha kita adalah memperbaiki yang buruk ya dengan memberikan maaf dan memberikan pencerahan ya atas perilaku buruk yang dilakukan oleh orang tersebut. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, rupiah mah cekapnya sakitu heula. Nah, insyaallah ayat 4 hiji dugikeun ka ayat 43 ya sebagai jejer utama ya biasa diaos lah punya lirah kedah dibahas deui panginten kanggo langkung memantapkan ya orang berperilaku pemaaf dan penyabar. Di ujung ayat 43 Allah ngadawuh walaman sobaro wa ghafaro inna dzalika lamin azmil umur. Jeung bener-bener pikeun jalma anu sabar sarta gede pangampura saestuna pagawean anu model kitu teh kaasup pagawean atawa urusan anu diutamakeun. Sabar ngahampura, sabar ngahampura itu harus menjadi amalan utama dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya, lamin azmil umur. Hatur punten anu kasuhun, aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.